Petugas kepolisian tim Mapores Cimahi ngalakonan kegiatan kebar vaksinasi di 18 desa sekecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Targetnya 20.000 dosis vaksin disuntikkan ke warga jero tilu poe. Petugas kepolisian tim Mapores Cimahi diwogan ku TNI tembong nartibkeun warga anu rek ngalakonan vaksinasi COVID-19 di Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Petugas sateka pola ngatur warga sangkan jaga jarak lantaran warga anu saromanget divaksin tembong antai. Eta kegiatan vaksinasi anu ditaratas ku Polres Cimahi jeung Pemda Bandung Barat didaregdeg peserta vaksin tepi ka abring-abringan. Salila tilu poe panitia nargetkeun 20.000 warga Lembang ngalakonan vaksinasi dosis munggaran. Warga kaasup lansia geus ngadagoti isuk mula sakira jam genep isuk-isuk pikeun disuntik vaksin teh. Ceuk warga lianti boga karep ngaronjatkeun imunitas awak sangkan kebal tina COVID-19 oge hayang boga sertifikat vaksin pikeun bisa asup ka mall jeung supermarket. Melaksanakan vaksin. Ini bagian dari ikhtiar untuk memperpanjang dan mempertahankan hidup dalam rangka pandemi ini. Jangan takut, jangan ragu, jangan termakan suap. Silakan datang. Ingin sehat, silakan vaksin. Soalnya anak sekolah kan kasihan ya Pak, sekolah daring terus, mudah-mudahan cepat tatap muka lah tiap hari. Sekarang kan cuma seminggu dua kali atau tiga kali ke sekolah, biar nggak bosan anak-anak Pak. Sehat, biar bisa kemana-mana kan sekarang butuh vaksin, biar bisa kemana-mana gitu, intinya mah. Tina total 1.300.000-an sasaran vaksinasi, tapi kakiwari warga Bandung Barat anu geus divaksin kakara 20%. Dipiharap percepatan vaksin di Bandung Barat bisa ngahontal target 80%, tapi katungtung tahun kiwari nggoni ngahontal kekebalan masyarakat. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.